Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Urang lajengkeun hanca tafsir Ali Imran ayat 24. Ayat 24 anak 25 ya. 24 nya. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Saur Allah Subhanahu wa taala. Dzalika nyata satu acan lebat orang yang mutala kamari bahwa orang masih kena ngobrolkeun Bani Israil anu maranehanana teh wantun kawantun maehanana ageung kacida kawantun maehan manusia dugikeun ka para nabi itu wantunna kacida. Oge sanes kitu hungkul bahwa orang-orang Yahudi itu ingkar karena agama sanes kusabab teu apal penjelasan tapi justru saatos apal. Kamari urang ngajelaskeun tentang ingkarna orang Yahudi karena kisos kan rajamnya kan rajam. Naon ieu sababna? Tah aya naon bet kok orang Yahudi wantun ngabunuh para nabi. Orang mapan maehan ucing oge teu wantun masakan aya ucing bangor ka imah pan paling dipiceun teu sampeukeun ka di sate. Ieu mah nabi diragaji terus Taurat ditolak. Quran nya kantenan deui kitu. Naon margina dzalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Eta teh kusabab maranehanana qalu nyarita disebutkeun nyarios margi cariosan ieu teh mangrupakeun ciri tina patekadan. Jadi patekadan itu ibarat sumur ieu ibarat naon eta ember. Jadi eta teh kusabab orang-orang Yahudi qalu pada nyarita itu keluar nuduhkeun kana naon anu aya dina dirina. Naon dicaritakeun ku orang Yahudi? Lan tamassanan naru illa ayyaman ma'dudat. Moal keuna ka kami maseuneun neraka kecuali sababaraha poe hungkul. Jadi teu sieun paling mun asup neraka oge sakeudeung tah eta. Jadi teu sieun maehan nabi teu sieun nya. Terus ayeuna ingkar kana Taurat teu sieun, ingkar kana Quran teu sieun. Sababna sabab aya patekadan dina dirina bahwa maranehna eta orang Yahudi moal asup neraka illa ayyaman ma'dudat kecuali sababaraha poe. Ai sab'ata ayyamin tegasna 7 poe lah paling lila oge 7 poe gitu. Da ieu kade. Ya seueur tos mulai menjangkiti orang-orang Islam oge sami margi urang teu nganafikeun kana syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kade bilih aya di nu hate rasa aman. Ya, aman henteu ngalaksanakeun ketaatan. Rasa aman dina henteu nyumponan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab cariosan geus puguh cenah orang Islam pasti masuk surga. Memang kitu. Keyakinan orang memang kitu, tapi kade bilih kaleuwih seperti saha seperti orang-orang Yahudi. Da urang mah aya bahasa wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Janten urang mah tetep masih aya dina lingkungan khauf sareng raja. Khauf sareng raja. Illa ayyama ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ay fi thiyabihim ala dinihim yahudiyah. Terus parantos nipu kamaranehanana dina hal agamana. Naon anu nipu teh maka nu yaftarun perkara nu kumanehanana ngaya-ngayakeun. Jadi perkara nu kumanehanana ngaya-ngayakeun. Perkara nu teu aya di aya-aya jadi patekadan.
bahwa jalmi teh jaga di yaumil qiyamah itu bakal aya hisab. Ari ieu manehanana kalah ngaya-ngayakeun perkara bahwa orang-orang Yahudi itu moal kena ku neraka kecuali sabaraha poe. Tapi bener jeung urang lamun urang mah dina wilayah syafaat memang aya non aya dalilna ya, bahwa Quran atau Nabi sunnahna hadisna itu aya dalil. Maka urang mah teu ngaya-ngaya ngan ulah kaleuwih gitu. Ulah kaleuwih. Min qaulihim dzalika wa ma asbahahu. Fa kaifa idza jama'nahum li yaumin la raiba fih. Maka kumaha cenah sar Allah idza jama'nahum lamun kami ngumpulkeun maranehanana li yaumil la raiba fih dina poe nu eueuh karaguan dina eta poe. Nyaeta eueuh karaguan dina kadatanganana. Jadi sar Allah Subhanahu wa taala maka kumaha tah jalma-jalma nu boga patekadan jika kitu bahwa maranehanana moal asup neraka kecuali sabaraha poe. Kumaha lamun dikumpulkeun ku kami eta jalma-jalma nu kitu li yaumin la raiba fihi di poe kiamat engke wa wufiyat kullu nafsin bima kasabat tuluy dina eta waktu tiap-tiap jalma baris dipinuhan naon anu geus dikerjakeunana wa hum la yuzlamun jeung maranehanana moal dizaliman. Cik kumaha lamun patekadan urang jiga kitu bahwa urang teh nyalse bae. Patekadan manehanana nya orang-orang Yahudi nyalse bae. Aya nabi tersepehan. Aya parentah teu dilaksanakeun. Aya larangan dilanggar. Cik kira-kira engke di yaumul qiyamah lamun pas waktuna dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala jalma nu baris ningali nu kahadean baris ningali hadena nu kagorengan baris ningali gorengna cik bakal ngandelkeun naon eta jalma nu kitu. Nah, wa hum la yuzlamun sedengkeun maranehanana moal dizaliman. Fala yunqas ahadun min thawabit taati wa la yuzadu ala iqabis sayyiati maka jalma engke di yaumil qiyamah dina waktunan hisab jeung mizan moal dikurangan pahala taatna najan saeutik moal ditambahan dosa maksiatna najan saeutik. Tah ieu doa ieu anu sering ku urang diaoskeun nya. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Qul wartoskeun ku anjeun hayna minu pangmulyana. Allahumma malikal mulki duhai Allah anu ngapimilik al mulki sakabeh karajaan. Tah tu'til mulka man tasya anjeun duhai Allah masihkeun karajaan ka saha bae nu anjeun kersaningkeun wa tanzi'ul mulka mimman tasya sareng anjeun nyambut kerajaan ti saha bae nu anjeun kersaningkeun. Ieu Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipiwaran macakeun ieu doa ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, berarti ka urang janten sunnah gitu. Allah miwarakeun Kanjeng Rasul, berarti upami ku urang dilaksanakeun eta janten sunnah. Ngaoskeun ieu doa. Urang ngobrolkeun heula ayeuna asbabun nuzul. Ieu teh pan pihartoseunana mah ya Allah, duhai anu ngapimilik sadaya karajaan, anjeun masihkeun kerajaan ka saha bae nu anjeun kersaningkeun sareng anjeun nyabut kerajaan ti saha bae nu anjeun kersaningkeun. Sareng anjeun ngamulyakeun saha bae nu anjeun kersaningkeun sareng anjeun ngahinakeun saha bae nu anjeun kersaningkeun. Kasayan aya dina kakawasaan anjeun biadikal khair. Kasayan aya dina kakawasaan anjeun ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Saestuna anjeun maha kawasa atas segala rupa perkara. Nah, innaka ala kulli syai'in qadir. Saestuna anjeun ya Allah ala kulli syai'in atas segala perkara. Qadirun eta anu maha kawasa. Urang ngobrolkeun heula asbab nuzulna. Naon margina Kanjeng Rasul dipiwarang ngadoa sapertos kieu ku Allah Subhanahu wa taala. Jantan ruwiya pantos diriwayatkeun anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tatkala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina fataha Makkah tatkala Kanjeng Nabi eta futuh Makkah. Maka Kanjeng Rasul waktu futuh Makkah itu kan perjalanan panjang futuh Makkah teh sanes perjalanan 1 tahun 2 tahun nya. Ngawitanana di Makkah heula tapi teras diusir ku margi seueur anu nolak
Terus anjeunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sembunyi-sembunyi ngalih ka Madinah. Terus di Madinah ngabangun kekuatan salami 13 tahun, wih deui ka Mekah, eta namanya Futuh Mekah eta. Nah, eta nu tadina Kanjeng Rasul orang Mekah wih deui dengan nyana kekuatan anu seueur di Madinah. Eta prosesna salami 13 tahun di Madinah. Angkat Futuh Mekah ditaklukkeun. Tatkala Mekah ditaklukkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajangjikeun ka umatna naon kerajaan Faris jeung Rum. Jadi saur Kanjeng Rasul kade ieu teh acan kinten-kinten nanya ieu teh acan puncak Islam teh. Justru nama rengse ngabangun fondasi. Ya da Kanjeng Rasul pan teu lami 100 Futuh Mekah ngantunkeun. Itu perjalanan alami 23 tahun tapi hasilnya itu sebentar. Gitu. Duh, ulangnya muntafakur kabarah dinya nama Masya Allah. Alam dunia mah da kitu atuh berjuang teh. Ngabangun dunia sakitu agrengna, ngabangun dunia sakitu megahna, tapi dirasakeun mah saukur saeutik. Sok gara ayeuna. Hayang jadi pedagang hebat. Semang tahun-tahun 40 tahun dagang ripuh geus 40 tahun karek kabuka derang-dang beunghar 5 tahun maot gitu di alam dunia. Bagi rugi ka cidah jalan ngumpul-ngumpul dunia itu rugi pisana rugi naon sababna beunangna teh moal lila menangna mualila jadi dirasakeun na mualila saukur saleorna ti korok lir ibarat ngagedekeun sapi mah tahun-tahun tapi dagingna mah saukur saleor sakiceut otak nu geus ribu manggeus ulah tong loba teuing hayang beunghar mending keneh beresan sasahirup heula sing bagus keur akhirat. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu maparin contoh ka urang. Rasul bae ieu perjuanganna salami 23 tahun tapi futuh menapan teu lami. Menikmati futuh itu Kanjeng Rasul teu lami. Tah ngajangjikeun Kanjeng Rasul teh ka umat bahwa ieu teh belum final penguasaan Mekah teh. Nembe beres fondasi. Malah saur Kanjeng Nabi baris ngapi milik saha orang Islam teh kerajaan Faris, Persia jeung Rum jeung Roma. Tah jalma kafir harita geus marasuk Islam ari nu munafik mah anger we. Faqala munafiquna minhum Abdullah ibnu Ubay. Maka nyaritalah orang-orang munafik di antara teh Abdullah bin Ubay bin Salul jeung orang-orang Yahudi. Hayhata jauh cenah jauh kacida min aina li Muhammadin maliku Faris war Rum mulku Faris war Rum di mana horeng Muhammad eta bisa nguasa kerajaan Persia jeung Rum atuh jauh kacida nikot kasombong amat sih karek naklukkeun Mekah tuh jauh pisan ka Persia jeung Rumah gitu. Ya kira-kira misalkan orang Indonesia perang di Timur misalkan dikuasai dari Timur teh terus cepat Jokowi teh deung kayak Amerika bakal jadi kekuasaan orang Indonesia panjang sirikeun orang-orang Yahudi jeung orang-orang munafik ngagumujengkeun ka Kanjeng Rasul padahal Rasul mah nyarios kitu teh pan nubuat buktos kan akhirnya buktos cariosanana. Awalam yakfi Muhammadan. Nah teu cukup ke Muhammad eta naon Mekah jeung Madinah. Nepikeun ka Muhammad teh hayang ngapi milik Persia jeung Rum ceuk orang-orang. Nah habat jadi tamak kitu padahal Nabi Muhammad mah sanes hoyong eta kabar ti Allah Subhanahu wa taala. Panazalat hadhil ayah maka lungsurlah ieu ayat. Itu ke kuping Kanjeng Rasul nah sur Kanjeng Rasul teh atuh teh hese Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya ya Allah doai anjeunna nu ngapimilik segala kerajaan kan kitu bet Romania teh nu Allah bet Persia teh nu Allah Mekah ge nu Allah kan dipasihkeun ka Kanjeng Rasul eta kitana kitu teh hese tah eta
Nah, ieu teh doa teh nya doakeun lah. Bagus. Waruya nahu sallallahu alaihi wasallam lamma khattal khandaq. Terus ieu ge aya diriwayatkeun oge nya masih kana berkaitan sareng ieu ngobrolkeun bahwa ieu aya teh mukjizat margi tos kajantenan mun kapungkur tos Rasulullah nyarios tacan kajantenan ieu. Ayeuna tos kajantenan nya. Bahwa kan kapungkur aya perang namina perang Khandaq. Itu waktu perang Khandaq itu pan paritnya. Paritna pan digarisan heula. Garis pan digali. Sakirana kuda terbaik moal tiasa ngaluncatan gitu. Lega. Nuju ngagarisan, nuju ngagali sakedik-sakedik eta Khandaq. Waktu perang Al-Ahzab nya, fi amil ahzabi. Oh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwarang tiap-tiap 10 jalmi kangge naon namina teh ngagali 40 dhira. Ngagali 40 dhira. Terus ngagalinya. Waktu ngagali eta para sahabat tadi piwara ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerja bakti ya. Jadi kerja bakti teh sunah aya teh ditu natanya. Kerja bakti. Ngagali Khandaq. Ngagali parit terus aya naon teh aya batu. Sohrohnya batu ageng. Eta teh badag pisan batuna. Diketrokan teh bisa ngetrokan. Tuh bisa ngetrokan. Geus taluk sahabat eta. Sedengkeun ieu mun teu diketrok atuh moal jero, mun teu jero atuh moal bisa jadi aya parit. Maka ieu sahabat jenenganna Salman eta dongkap ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngakabarkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa aya batu ageung teu bisa dikeprekan. Terus taluk sahabatnya, aduh kumaha ya Rasul cenah kinten-kinten aya batu ageung itu terus diketrokan teu tiasa. Batan beulah batuna kalah beulah kampak, nah itu paluna kanu kalah beulah teh kalah seep. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyanak eta alat paneunggeulna makwal ti Salman falamma darabaha darbatan. Maka tatkala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neungeul kana eta sakhrah kana eta batu sateungeulan maka beulah eta. Jadi ku batur tadi eta si naon batu teh geus diteungeulan teu beulah-beulah ku Kanjeng Rasul dicanak we eta paluna nya. Jiga nama palu agung gitu. Hapuk sekali diteungeuh peupeus. Sekali diteungeuh peupeus, bari kaluar naon? Bari kaluar cahaya. Cahaya. Jadi sanes-sanes percikan-percikan jiga nenggel paku gitunya tali naga hese atau dikitukan keluar cahaya. Ih kan ngeri ya. Saya nak kebayang juga kemayu. Kan ngeri ya. Keluar cahaya maka ngaburisat eta cahaya teh ka penjuru-penjuru Madinah. Seolah-olah eta teh naon cahaya dina tengah peuting jiga lampu. Fakabbaro wa kabbara muslimun maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertakbir terus jalmi muslimnya bertakbir sareng Allahu akbar gitu. Caanget. Nah ina meureun jiga pepetasan ya. Puricak berduk gitu nya ka juru. Ukur mah teh pepetasan maka diistilahkeunana jiga naon misbah. Jiga lampu di tengah peuting anu poe ka cida. Bari cang kakayanana siang padahal. Tinggal cahaya ngaburisan. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, orang-orang muslim kengeureun sadayana Allahu akbar. Maka nyarios Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adha ali minha usurul hira. Ka'annaha anyabul kilabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos nampak ka abdi tina eta naon cahaya pirang-pirang gedung seolah-olah
seolah-olah eta pirang-pirang gedung teh naon anyabul kilabi, pirang-pirang tarina ajab, eta istilah ngitunya. Terus menunggu kedua kalina caang deui saur Kanjeng Nabi katinggal kangge abdi naon gedung-gedung anu beureum ti taneuh Rum. Neungeul deui katilu kalina saur Kanjeng Nabi caang deui kangge abdi ti naon Sun'a, gedung-gedung Sun'a. Sareng panatos ngabarkeun ka abdi saha Jibril saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna ummati zahiratun ala kulliha fa absyiru. Maka umat kula saur Kanjeng Nabi ieu kabar ti Jibril bakal meunang bakal ngalehkeun kana sakabeh eta nu keuna ku cahaya, maka anjeun kudu gembira kabeh. Nah, kita waktu sekarang kita pelencang berduka itu, wah ke kamar ku Kanjeng Rasul langsung. Katinggal langsung bahwa masa depan teh bakal kumaha gitu. Masa depan bakal oh iya bakal kataklukeun, iya bakal kataklukeun, iya bakal kataklukeun. Maka anjeun sing gembira lah. Terus Kanjeng Rasul, bari kaayaan harita keur ngadamel parit tuh. Ya tacan putuh ieu mah juga ngadamel parit. Faqala munafiqun alla ta'jabuna alla tu'jibuna min nabiyyikum ya'uddukumul batila wa yukhbirukum annahu yubsiru. Saur orang munafik teh nah teu matak jadi aneh ka anjeun ti nabi anjeun. Eta wa'ada yang itu ya'idukumul batil. Eta nabi anjeun ngajangjikeun kabatilan jeung ngakabarkeun ka aranjeun kabeh yen saestuna perkara teh bakal kaluar ti Yasrib naon kusur hayrah wa madain kisra wa annaha tuftahu lakum wa antum innama tuhfaruna khandaqa minal khaufi fa nazalat hadhil ayah. Jadi nah anjeun teh teu tingali he sahabat kitu cek orang-orang munafik jiga nama Muhammad teh geus rada gelo eta jiga nama ieu. Nah keur lapar keur sieun ku orang munafik keur ngagali hondak ngajangjikeun bakal menang kerajaan Rum. Tah eta lah kinten-kinten cek orang-orang munafik maka lungsur ieu ayat. Tong nyarita kitu Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Kitu nya. Tah. Jadi ieu mah sanes ngobrolkeun impian bukan ieu ngobrolkeun janji. Sareng ngobrolkeun hakikat. Henteu berarti lamun ieu dibukakeun mun ieu dibacakeun ku urang terus urang ayeuna bakal naon bebenangan kerajaan urang mikahayang. Misalkan aya mah gede duh, cikulang teh imah ya alusnya. Kumaha mun urang hayang eta imah langsung ada Allahumma malikal mulki eta santang tos sanes kitu maksudna tapi sanajan tiasa dianggenya tiasa. Tapi maksudna sanes kitu bahwa ieu ayat ngobrolkeun mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala bakal kenging kerajaan, bakal menguasai kana kerajaan-kerajaan Rum sareng kerajaan-kerajaan Persia. Terus orang-orang munafik teu percanteun diemutan ku hakikat bahwa hakikatna sadayana teh kagungan Allah Subhanahu wa taala jeung ku Allah dipasihkeun ieu kerajaan kanu dikersandingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun Allah ngersandingkeun eta ka jalma mukmin moal aya nu tiasa ngahalangan. Oke sabalikna lamun ku Allah dipasihkeun ka jalma kafir oke moal aya nu tiasa ngahalangan. Tu'til mulka man tasya anjeun masihkeun kerajaan di dunia ka sahabain Allah nu anjeun kersandingkeun ya Allah wa tanzi'ul mulka mimman tasya minhum imma bil mauti au izalatil aqli au izalatil wa wal hawas au biwurudit talab biwurudit talafi alal amwali bisulbil mulki. Janten bahwa ngalihna kerajaan itu bisa jadi ku maut, bisa jadi ku ical akal, pikun misalkannya yang geus leungit najan hirup keneh. Aya raja gagah kerajaan anu gede pikun nya tos saya tos lungsur ka putrana jiga nama atawa ka batur atawa kekuatan na leungit atawa indra na leungit indra penglihatan pendengaran
atawa kena ku kabinasaan naon harta atawa kerajaanana memang dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Teras Allah oge anu ngamuliakeun sahabaya nu ku Allah dikersanikeun wa tu'izzu man tasya nyaeta anjeun ya Allah ngamuliakeun sahabaya nu anjeun kersanikeun. Kalayan kunaon eta teh ngamuliakeun teh bil imani wal haqqi nyaeta ku iman ku perkara nu bener tah jadi muliakeun ku Allah jalmi teh nya ku iman ku perkara nu bener ku pirang-pirang harta nu loba eta oge sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala jeung naon dipaparin rasa segan makhluk ka urang teh dipaparin rasa segan eta ge sami berarti jalmi dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala oge jalma teh dihinakeunana wa tudzillu man tasya sareng anjeun ya Allah ngahinakeun sahabat anjeun ngersandikeun bil kufri wal batil nyata ku kakufuran jeung ku kabatilan biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir ta eta pangintennya nu dimaksud biyadikal khair teh nyata ngamuliakeun ngahinakeun ghanimah pitulung ayeuna di Allah Subhanahu wa taala innaka ala kulli syai'in qadir nyaeta Allah Subhanahu wa taala maha kawasa karena segala rupa perkara. Ieu urang ikrar nyanyatakeun bahwa urang teh iman Allah mah kawasa karena segala rupa perkara. Eta panginten anu didugikeun dina ieu waktos mudah-mudahan nyanak manfaatna. Wallahu a'lam bissawab. Ieu ku abdi teh disalaman margi salam hukum ngawalarna wajib tapi nyarioskeunna sunnah daripada teu diwaler nya abdi tadi kawitan ku salam tadi tutup ku salam wallahu a'lam bissawab.